Polres Cianjur nyerek mang belas-belas pengedar narkoba tina hasil operasi yang dilakonan salila sabulan. Tieta para pelaku petugas ngamankan sawatara barang bukti, kawas jenis sabu turta ganja. Reana 18 kasus sumebarna narkoba kelawan 20 opat pelaku pengedar narkoba jenis sabu ganja jeung obat keras geus diamankan kusat narkoba Polres Cianjur. Tina sababaraha belas pengedar teh mangpirang modus dilakonan pikeun ngabongohan polisi timimiti pemesanan online tapi ka nyimpen eta barang haram dina hiji tempat luyu kana kasapukan jeung nu meuli. Begituna teu kungsi patepung antara pengedar jeung nu makena. Kapolres Cianjur AKBP Azhari Kurniawan nembrakeun tina 24 pelaku anu geus hasil diamankeun tina mangpirang kasus peredaran narkoba jenis sabu jeung ganja ti eta mangpuluh-puluh tersangka. Petugas geus hasil ngamankeun sajumlah barang bukti nyata sabu-sabu anu beratna 114,3 gram turta ganja 22,76 gram. Kapolres Cianjur berhasil mengungkap kurang lebih 18 kasus tindak pidana narkoba, di mana dari 18 kasus tersebut Satres Narkoba Polres Cianjur berhasil mengamankan sebanyak 24 orang diduga pelaku atau Dianti kitu dicerek namang belas-belas pelaku pengedar narkoba sabu jeung ganja teh mimitina tina laporan masyarakat anu tuluy dimekarkeun ku polisi. Dimasar karena laku lampa para pelaku ditibanan pasal hiji tilu 2 ayat hiji UU RI nomor tilu 5 tahun 2008 kalawan ancaman hukuman minimal 5 tahun bui maksimal 12 tahun. Sajroning kitu pikeun jual beli narkotika ditibanan pasal hiji hiji opat ayat hiji jeung ayat 2 junto pasal hiji hiji 2 ayat hiji turta ayat 2 UU RI nomor 35 tahun 2008 kalawan ancaman hukuman minimal 5 tahun bui turta maksimal 12 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.